tentang niat, tentang taubat, tentang sabar, tentang sirik. Mudah-mudahan kurang diberi panjang ingatan. Kulantaran panjang ingatan tersebut bakal jadi eling kita ingat atau zikir. Salah sawios martabat jelema anu paling tinggi teh nyaeta ahlal zikri, ahli zikir. Kurang lebih namun ringkas niat dina bab ieu mah sanes ikrar, lain niat anu sok ku urang diucapkeun dina waktu salat, kata api diucapkeun rek puasa nawaitu saum qudin lain kitu. Tapi niat di dieu mah latar belakang penyebab amal, pangjurung amal ya. Kedua taubat teh artinya balik kembali. Tapi sabar teh kurang lebih disiplin. Sidik sebutnya jujur kurang lebihnya kemarin. Ayeuna aya disebut bab muraqabah. Simkuring itu bisa ngajelaskeun naon artina muraqabah. Tapi sementara mah meureun urang ge apal aya malaikat raqib, aya malaikat atid teh. Dina asmaul husna aya 2 asma anu ceuk sawareh al-qarib, ceuk sawareh ar-raqib. Jadi susunan asmaul husna teh aya kalimat anu dibendrokeun ceuk sawareh nomor sekian teh disebutna al-qarib, ar-raqib. Jadi simpurin mereka maca dewe judulna muraqabah. Naon muraqabah teh? Berdasarkan dalil atawa muraqabah diterjemahkeun ku Quran dan hadis. Beri bantuan bantuan mikir ya. Jadi dia mah terlayak disimpulin disebut guru mah. Sudah mereka mudah-mudahan kasih ahli tafakur ya, menggunakan otak berpikir. YT supaya sudah asing teuing simkuring nyopot kita Riyadus Shalihin ya. Kitabna ngaranna Riyadus Shalihin. Isi ibu-ibu bapak-bapak penasaran hayong bertanya kanu lain. Jadi kieu cek Mang Ade dalam kitab Riyadus Shalihin muraqabah teh begini, betul atau henteu tanyakeun anu sajen gitu ya. Makanya siap. Tapi ieu teh muraqabah teh naon? Dicaritakeun ku ahli nu nulis ieu kitab.
anjeunna si penulis mengedepankan mencepuran mengasaukeun dalil. Dina Asy-Syu'ara ayat 218 dawuhan Allah. Jadi Allah nyarios kakangnya Nabi. Anggap baik orang teh bertanya, Allah itu siapa? Maka Allah ngawalar, Allazi yaroka hina taqum. Allah teh anu senantiasa merhatikeun hina taqum waktu atau ketika maneh berdiri. Wa taqallubaka bisajidin jeung jungkir balik mencepuran senang dina waktu sujud. Saur ahli tentang Quran kalimat takum di dia ditujukan waktu salat. Taqallubaka bisajidin bulak balik jungkir balik dina waktu salat sujud. Jadi sujud teh dari mulai nantung sampai sujud, itulah kurang lebih. Kalimat taqalluba berarti ngabogaan arti gerak salat secara keseluruhan. Jadi Allah teh merhatikeun pisan dari mulai urang nantung waktu salat pasti nage dimulai takbir jeung niat ya. Terus rukuna, cengkatna, sujudna termasuk sampai salam. Ku Allah teh diperhatikeun. Ieu kalimatnya kalimat jawaban seolah-olah bertanya naon wae gawe Allah teh atau padamelan Allah teh naon wae. Di antaranya sangat memperhatikan ketika kurang salat. Jadi berarti ia mah di luar sana. Al-Hadid ayat 4 saha Allah teh wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa anjeunna Allah teh selalu marengan marane di mana wae maneh aya. Berarti teu keur salah ukur Allah menyertai. Urang mah lebih kenal bahasa innallaha ma'as sabirin. Allah itu beserta orang sabar. Tapi di dieu mah wa huwa ma'akum. Allah teh marengan marane di mana wae maneh aya. Berarti tidak orang sabar ukur. Ya, berarti ulang nyaritakeun zat sifat af'al teh pagawean aktivitas. Ieu mah nyaritakeun aktivitas atawa padamelan Allah. Terus dina Al-Mujadalah ayat 7. Bentuknya pertanyaan. Alam taro nah maneh teu nempo
maka nempo dia teh tanda tanya nempo lahiriah atau nempo batin. Ya maka pikiran nah maneh teu nempo anallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Sabenerna Allah teh sangat tahu atawa cekurang maha kuningan. Naon wae nu aya di langit jeung naon wae aya anu aya di dunia, ieu di permukaan dunia, khususna permukaan dunia. Terus Allah nggambarkeun dina bentuk leutik. Ma yakunu min najwa. Mual mungkin terjadi yang memisahkan diri. Lain memisahkan diri. Misalkan anu misahkeun diri teh ayeuna urang loba ngumpul aya anu misahkeun diri. Misalkeun salah tiluan. Illa huwa rabbihum, kecuali Allah yang keempatnya. Wala khamsatin seandainya nu misah teh ngan limaan, illa huwa sadisun, kecuali Allah nomor genepna. Wala atamin dari sahana penting tadi misalkeun duaan, misalkeun sorangan. Wala aksar atawa leuwih loba tina 5 illa huwa ma'ahum, kecuali Allah nomor kesekiannya. Mun 10 urang nomor 11 na Allah. Mun 20 urang nomor 2 hijina Allah. Aina makano rek di mana wae nyumputna si kelompok tersebut. Yang memisahkan itu berarti nyumput begitu tersebut. Summa yunabiuhum, berarti jelema yang memisahkan dari keramaian atau nyumputnya pasti berbuat sesuatu. Mungkin halus, mungkin goreng. Nah, orang yang memisahkan diri tina keramaian teh, oke teh bakal ditembongkeun dimahamilu naon anu dipigawe ketika orang misahkeun diri. Yaumul kiamah mungkin ayeuna nyumput tetap kami ulun nyaun, itulah prinsipna. Mun urang bae ulun nyaun bisa berbuat apa saja. Engke mah ku Allah bakal dipintorkeun naon anu digawe teh khususna ke jelema anu terkait. Misalkan seseorang tiluan ngomongkeun sim kuring, orang lain ternyaho, oke, mampu kiamat si itu teh berbuat naon berkaitan jeung sim kuring ditemongkeun ka sim kuring. Mesti eta. Ya. Made mun kuring misalkeun mau buah, usaha aku ya san. Anak buah. Tak oke teh ditemongkeun ku Allah ka hareupeun anu boga buah. Nah, dirinya mah ternyaho ditemongkeun. Si eta innallaha bikulli syai'in alim. Seperti itu tak dina segi ilmu pengetahuan Allah teh. Ya, jadi moal aya anu bisa ngabongohan begitu kan. Dina Ali Imran tegaskeun deui innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un. Keur Allah mah eueuh istilah anu samar. Satu perkara naon wae oge mah aya nu samar, rek di dunya rek di langit, bil arti wala sama. Mah aya istilah samar atawa teu jelas, semua jelas. Dina al-Faiz inna rabbaka labil mirsad. Seandainya Allah pasti mempunyai atau punya sistem mirsad. Sistem
strategi miresot teh lamun cek bahasa ayeuna spion. Apa spion? Jadi maksud spion di dia teh lamun bukti secara nuli imani nuli percaya Quran rohib ati teh spion Allah. Ya, paribasa punya spion. Apa namanya maksudnya spion? Jadi ilmu khasiat disebutkan spion ayeuna teh maksudna lapil miresot teh lamun secara teknologi mah disebutna teh ngarekam di film, ngarekam pembicaraan, ngarekam sakabeh perbuatan CCTV. Nah, kurang lebih CCTV lah di miresot. Bahkan ayah nunggu orang sok di anak kurang manu mungkin maka Allah nyaurkeun dina al-mufir ya lagu khinatal akhir. Allah mah muningalkeun giler mata jelema anu punya hati kianat. Sebut tukang nipu. Padahal masuk hati udah teu nyaho giler panon teh. Tah Allah mah bakal muningalkeun hatena ngomongna ya. Jujur siga nanti bener padahal berkhianat. Kira urang mah nyaho. Saeyeuna ngagambarkeun bahwa ketidakjujuran seseorang teh akan terbaca melalui panon. Ya, kalau mau diterangkan ayat sejen di antaranya desa hotel juga surat hajin lah. Jadi eta teh kaasup perkara gaib maksudnya teka tempo beusi hate mapanya teka tempo teh gileurna panon we tak. Untuk seseorang Allah teh sok mere kemampuan membaca itu, membaca tina panon biasana para nabi, para rasul atau wali-wali Allah tertentu. Dijelaskeunana wa ma tukhfi sudur. Jeung naon wae nu kumarange disebutkeun maksudna ayatna disebutkeun jero hate. Bahwa mah urang kan namun kadang-kadang sebut nyarekan batur hate kan disebutkeun. Nyata di hadapan Allah mah eueuh bedana antara anu ditemprakeun, dibuktikan, diomongkan, atau teu diucapkeun. Di ayat saja mah Quran besok dibaca. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu. Namun bae perkara anu kumane dibudalkeun ku si hate. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Namun perkara naon wae dibudalkeun dicurhatkeun. Aw tukhfuhu atawa disembunyikan. Pada urang izin kabatur terang-terangan, nyarekan terang-terangan langsung. Dek nyiran ke, dek mulai tingkah laku, ngejek sini segala macam, kita kan dibuktikan. Atau hante, nah hati nyarekan, itu yang harus nyarekan hati unggul misalnya, atau muji, atau naon boleh. Ke Allah mah umur bedana, yuhasibkum, eta teh bakal dihisab. Urang ayeuna aman lamun sok nyarekan salaki atau salaki nyarekan mamajikan asa aman datang teu diucapkeun kemah dihisab
ya. Dia nyaritakeun Allah we terus ya. Nyaritakeun Allah. Aya deui nyaritakeun. Jadi nyaritakeun perkara muraqabah, tapi ceritakeunana ieu nyaritakeun Allah berarti urang teh apa muraqabah teh nya. Lalu bahasa Sunda esenya terus Allah ngagambarkeun wa ma takunu fi sya'nin moal aya terjadi maneh berbuat dalam sebuah perilaku urang bertingkah naon Pak misalkan mun zaman ayeuna mah kadang-kadang di jero kamar nya lagu joget sorangan bae sorangan kita teh asa aman asa eueuh nu nempo lamun secara umum berlaku naon we berlaku ngeunteun ngabeno sorangan urang rasa aman wa tatlu minhu min Qur'an tapi seandainya misalkan urang teh maca susurumputan tina Qur'an wanayaun wala ta'maluna min amalin yakin deui urang ngamalkeun perkara naon teh urang berbuat naon we urang sok aya perilaku sorangan rek perkara anu halus rek perkara anu goreng ya kadang-kadang merasa musik sorangan sorangan deh, luar nyawan ada aman deh coba kan dan memang begitu keterangan kurang berbuat sesuatu goreng atau halus illa kunna alaikum syuhuda kecuali dalam arti moal ayat anu lepas dari saksi-saksi. Ini maksud saksi ini itu yang menyaksikan urang saha. Tadi kan. Namun hadis sebutkeun ma olah rojulun wam ro'atun ila salisuha syaiton mual aya hiji lelaki jeung awe paduaan pasti hati nu setan ya eta hadis tapi di dieu mual aya tiluan kecuali kaopatna Allah urang iman berarti aya deui sejenna mana raqib atid mirsad teh berarti saksina sabaraha menurang berbuat sesuatu Allah raqib atid jeung setan nyaksian itu tufiduna fi ketika maneh maraneh kabeh menghabiskan pikiran, menghabiskan tenaga, menghabiskan kemampuan berbuat susumputan ting gawe naon pokona. Dalam kesendirian tersebut wa ma ya'zubu an rabbika min misqal sabarang wa istilah samar atau anu jelas ke Allah mah semua netral an rabbik min misqali dzarratin sanajan eta teh perkara leutik anu urang sok disebut dzarrah atawa dzurrah misqala dzarratin lamun al-Qur'an lain al-Qur'an kalimat misqala dzarratin aya di mana? Ada kalimat dzarrah fil ardi rek di dunia rek di langit wala asgoro leuwih leutik tibatan dzarrah urang sok disebut siki sasawi beda zaman lama anggap hanya urang pangleutik mah teh siki sawi
pernah melaksanakan menyawa sih itu mah. Lebih letih tibatan siki sabi wala akbar atau ini gede illa fi kitab selain Allah Maha Mulia itu pun dicatat di kitab maksudnya Allah maksud ia tentang nyaritakeun Allah ayat-ayat Quran tentang nyaritakeun sifat-sifat atau pada belang Allah ya. Berarti Allah itu tidak pernah berhenti nih coba lamun khususnya tadi taqallubaka fisajidin ya sebut dari nasalah rumah kurang bayangin sabara miliar dunia salah salah dalam satu waktu kita kebayangin ya iya ini wetan lebih wetan kan panungko teh maju contohnya diulang we Indonesia Timur lamun di itu jam 12 sebut waktu luhur berarti Indonesia Tengah jam 11 diulang mah jam 10 kan selama para rupaya berputar berarti nu satu kan waktu luhur teh mah terus mah di dunia teh saja sabur Allah kuring merhatikan bisa ka setiap jelema manusia kabayang ke kumaha kuasaan Allah lain salah ukur di luar sana pun aktivitas rek menyebut rek nun hadapan umum rek pribadi kelakuan sorangan rek kelakuan berkaitan dengan batu muan wa maya isu muan aya nu samar Allah nah urang dongeng ya coba ya ayah dongeng di rumah tapi malah ceritakan kayak apa pernah kejadian Kangjeng Nabi ya mungkin sekitar antara jam 10 antara jam 11 beting biasanya namun lapar dan masalah baik-baik ya Nabi nyarios maka Nabi itu keluar di buminya keluar di buminya lelempangan dari bahasannya kas harapun Abu Bakar rakyat pantok Abu Bakar sudah cilik ngarenya ningali Nabi maka naros Abu Bakar mencegah kenapa semua kieu penting-penting ya Abu Bakar pun teriksa dengan apa orangnya dengan apa teriksa tapi kami kubu si Abu Bakar maka keluar deh nawan keluar akhirnya keluar di saluran karena hari itu belinya di salahnya saya ingat sering gitu cerita keluar ditanya keluar buat apa bayangkan Nabi sahabat orang besar bukan pernah kan Nabi khalifah presiden coba kau bayangkan kehidupan istilah itu sama Nabi aja lah kasih anu cari tanah ngajar kasih anu kemudian diterima dan disuguhkan cari tanah receh keluar terus keluar di jalan Nabi macakeun
Al-Hakumut ayat terakhir. Apa? Mungkin dihafal dulu. Jadi saudara. Wah. Suma ratus alunna yauma idin aninna. Nabi saya mengucapkan itu ketika keluar pada buku mengakikat. Jadi jalan Nabi jauhkan itu. Suma ratus alunna yauma idin aninna. Jadi Nabi selanjutnya marane kabeh bakal ditanya ku Allah yauma idin suatu hari maksudnya kiamat anin naim berkenaan disuguhan ngeunah nikmat seueur itu tuh bakal ditanya. Ya, rumah dianggap sederhana, berani gitu, tapi mungkin teh bakal dihisab tak, urang wakil. Tak, cerita hadis. Kira-kira, naon hartina muraqabah? Deteksi amal buruk, amal baik. Kurang tambahan deh. Ya, kurang nyopat hadis. Zaman baheula ge siga zaman ayeuna atawa mungkin oge zaman aya teh siga zaman baheula. Dan sok aya kasus-kasus anu bersifat intern. Ya. Jadi aya kasus-kasus intern. Jadi sok aja simpan dulu cerita-cerita mungkin ibu-ibu sih lebih paham masyarakat. Maka Nabi nyawurkeun kieu diriwayatkeun di Umar bin Khattab. Nabi pernah nyarios layus alur rojul fima dorobam rohta. Moal ditanya lalaki kenapa nampilin pamajikan? Awas, itu berkaitan dengan cerita intern, kasus intern. Ya. Jadi, kenapa tidak ditanya? Awas. Tahu Nabi ayah hadis ini. Kullu ummati mahfubun, sakabeh umat kami kemungkinan dimaaf. Arti dan dimaaf terobahnya loba arti dan pemahaman kurang bae dimaaf teh kumaha. Ya terserah bahasa minta maaf. Kemungkinan dimaaf illal mujahirin, kecuali jelema anu sok buka-buka rahasia. Jadi moal ditanya lalaki kenapa sampai nampilin pemajikan. Terus hadis kedua, sakabeh umat kami kemungkinan dimaaf kecuali nusok buka-buka rahasia.
Berarti nusok kita buka rahasia tidak dimaafkan. Nabi ditaros, namun maksudnya sahur Nabi ayat ala rojulu sayan min suin. Seandainya ayah lalaki atau jelema di waktu penting digambarkan nanti berbuat sesuatu goreng batu. Kagoreng batu kan. Maka kagoreng patutan tersebut bakal dimaaf selama tidak terkait jenuh sejen. Ya, jadi untuk ayat kaitan jenuh sejen. Kecuali lamun si jelema tersebut malah dibeja-beja kagoreng patutan nanti, maka orang itu mual dimaaf. Saya tidak bayangkan bu, perlu itu pakai contoh. Perlu itu pakai contoh. Nah, dia betahnya contohnya. Simpel ngampur orang satu nak orang pernah tapi naik bingung ya anak-anak. Disebut lamun lalaki onani penting di kamar saya mungkin ya lamun awe nama kayak apa awe naon awe anu yang holen ya nah tahu ngomong betul kemungkinan dimaaf nukar itu sebab tidak melibatkan, tidak mengorbankan pihak lain. Itu teh goreng batu. Tapi lah mau dibejakan mau ke batu. Isuk-isuk batu kurang penting. Jadi ya hadis itu tadi layus alur rojulu bima doroba murata. Maksudnya ayat perkara anu tabu. Ya, perkara anu tabu anu teu layak diomongkeun. Perlu teh make contoh. Nepikeun sakapak sasi salakting atuh buka awena. Gampang. Maka ku Allah muarin. Walaupun si awe tersebut mengadu ke Allah, abdi kita pilih usaha lagi, maka ku Allah ditutup bibir awe. Kenapa? Lamun diomongkeun mata enak. Mungkin di akhirat. Di dia ngagambarkeun bahwa Allah tersebut orang anu sok ngabeja-beja kagorengan. Di akhirat banyak kagorengan yang tidak perlu diungkap. Kalau di dunia tidak pernah diungkap. Ya. Berarti dia. Lamun dina Quran ngagambarkeun tentang anu bersifatna intern dalam rumah tangga. Ya. Kurang potong we lah, ya, dina hadis saking kopat. Ari jalu kawamuna ala nisa, lalaki teh bertanggung jawab tentang pamajikan-pamajikan. Kawamun teh bertanggung jawab. Seperti pertanggungjawaban pemimpin kabawahan oleh presiden kawamun alal badah.
bertanggung jawab segalanya anggarannya. Kenapa lalaki anu yang berkuasa dan menguasai dan bertanggung jawab teh berdasarkan memang Allah memberikan fasilitas disesuaikan di antaranya bima faddalallahu ba'dhum ala ba'din. Allah geus ngakistimewakeun lalaki di atas awewe gitu. Ya. Kusabab ada keistimewaan pabor padilah lebih abdol tibatan awewe lalaki teh. Maka abdol lalaki tersebut sekaligus sesuai jeung beban nyaeta wa bima anfaqu min amwalihim. Di antaranya lalaki bertanggung jawab tentang nafkah pamajikan-pamajikan. Eueuh ceritana pamajikan bertanggung jawab nafkah ka salaki. Salaki bertanggung jawab nafkah. Jadi lamun contoh nama mun pamajikan lapar salakina dosa. Tapi lamun salaki lapar pamajikan tidak ikut dosa. Kusabab itu maka yang terbaik ke awewe pasolihat qanitatun hafidatun bil ghaib bima hafidallah wala yasakilahnya. Awe itu harus soleh menerima suami, harus qanitat. Qanitat teh sarwajan khusuk hati. Ulah ngalalaworakeun melayani salat. Hafidat lil ghaib, harus berani menjaga dirinya, menjaga hartanya ketika salat itu. Adapun tentang ada kasus, misalkan si pamajikan teh ngadat, disebut nate nusuz. Besoknya pamajikan ngadat protes ya macam-macam lah. Diberi kewenangan ke lalaki kahiji mun boga pamajikan ngadat wahidupuna pamatahan. Wah jurupuna dipatahan wae dibalik wae patahan dengan wae wah jurupuna hijrahkeun. Maksudna mun simpuring sare di kamar terus pindah ka utang di urang. Tapi teu meunang dianterkeun ka mitokam. Jadi singkirkeun. Cek sabareh mah mun bisa mah mun perlu jeung anaknya tong ini bisakeun lah dipangking di mare kamar sinasor. Lamun dipisahkeun sare teu wae nurut wadribu punna meunang maneh nampili pamajikan. Habis tadi. Wadribu punna pek laki tampil itu dorong. Dina ayat sejen goiro mubro nampilin anu teu nyacadan. Artinya itu membuat cacat, itu membuat rusak, itu jeung karuksakan secara fisik. Kahiji fisik teh ulah rusak kageulisanana, ulah rusak rahimna, ulah rusak fungsi keibuanana, ulah rusak fungsi keibuan, ulah ngabikeun ka gara-gara kamu jadi teu bisa masak. Ya, atawa cacat beungeutna atawa rusak susuna atawa naon kageulisanna berkurang teunna. Berarti terserah kumaha cara kamu. Ya, ulah ngabikeun ka gara digebuk ngabikeun ka teu bisa ngercani, bisa ngerkempreng, salah. Jadi dia itu sebutan goiro mubro disebut Quran itu maka harus fa'il atau naku tapi lamun pamajikan tersebut kembali jadi baik ya, jadi bagus, jadi tokoh, jadi bakti kasalaki, tidak ada alasan kesalaki macam-macam. Ya, dia nggambarkeun eueuh istilah bogoh jeung teu bogoh. Lamun pamajikan itu tak kasalaki
maka salaki dituntut harus tutang bertanggung jawab lahir batin dunia akhirat asal pemajikan taat asal. Jadi ia saur ahli tafsir tidak boleh nyerahkan pemajikan hanya karena teu hanya karena geus kolot, hanya karena geus no. Dengan laki sapanya pemajikan itu bakti. Walaupun geus teu sanggup pelayani kawin deui tapi ulah nyerahkeun. Soal ridho jeung teu ridho mah eta mah urusan Allah. Lantaran Allah nu nitahna. Ya. Jelas teh. Jadi lamun pamajikan bakti tapi geus peot misalnya. Bingung kan. Teu meunang nyerahkeun aku doa ngernya tapi sudah tidak memenuhi syarat. Karena dicontoh di antaranya Salamah istri Rasul. Kalau batas Salamah nyarios kalau Rasul ya Rasulullah abi apapun anjeun geus teu bergairah ka kulit. Sebab itu giliran sim kuring mah hadiahkeun ka situ sekarang disebut awe. Jadi salah satu ini. Jadi siapa yang awe tersebut masih layak pakai, masih layak pakai, tidak ada alasan untuk diserahkan. Ya, geus teu dipake pun temenan diserahkan harus tetap dipelihara. Namun maneh teu sanggup teu kuat, ya kawin itu aturan Islam. Ayeuna beurnya bergairah keneh mungkin aduan di sekolah terus kawin deui. Nitah kawin deui sakit geus teu payu. Lanjut kali di sekolah ya, tah ieu materi-materi anu nyaritakeun tentang muraqabah. Terus, cing ibu-ibu, bapak-bapak, kira-kira maksud kata-kata muraqabah itu apa? Ketika ada penelitian, yang tadi perkawin di Anissa, dengan tanda kutip lelaki teh imam begitunya, ini segi napata, segi mendidik pemajikan, tapi ningali realita ayeuna dibalik gitunya. Jadi awewe yang jadi imam, awewe itu jadi kebo lah istilahnya mah lah gitu pangacak kumpul bisa surana. Nya pan seueur nya abdi ge seueur ngadangu gitu istilahnya mah. Tapi kan sila laki cicing di mah awewe sebajuna geus dilepas ditah balik ke cedokan eta teh balik gitu. Karena memang tidak tanggung jawab gitu tah kumaha eta realita terbalik ke Anissa tadi gitu tah. Banyak sabar-sabar berkaitan gitu. Ngan secara umum kahiji kebodohan urang. Bodoh urang. Urang teh tepatinya mana hak dan kewajiban. Awewe batas dari mana hak dan kewajiban laki. Kan gitu. Rata-rata urang oge oleh kawin can pernah kawin mempelajari mana. Kan kieu. Karena hadis saweun kieu. Hakun alal mar'ah antakulah berhak atau punya hak berkata ke awewe sini wa'at imni wa illa patolikni ya. Ker awewe itu berhak berkata paraban aing
pakaian aing lamun teu mampu serahkeun aing. Jadi lamun awewe geus teu narima nafkah ti lalaki, geus teu narima nafkah lahir maupun batin, atawa salah satunya teu nafkah teu pakaian dina hadis sajeuna termasuk teu ngimahan, maka tidak dosa, bahkan dianjurkan harus si perempuan nuntut untuk dicerai. Teu dosa, bahkan harus. Mun salaki teu mere balanya, salaki teu pernah merhatikeun pakaian urang, salaki urang teu pernah merhatikeun tempat cicing urang. Anta mah di HP-keun kami tokal ka indung, kamera ka indung. Ya bekeun ka itu geus besar diakeun ka itu teh gini-gini. Misalkeun maka awe seharusnya serahkeun urang. Jadi salah satunya mungkin teu marabat, mungkin teu makean, mungkin teu lima. Salah satunya berhak si awewe nuntut salah. Bahkan cek samare sebuah pendapat ekstrim harus. Jadi seharus salah. Jelas deh. Awewe namodo. Ketika si awewe tersebut teu diserahkeun wae ku salaki, misalkan teu pernah jatuh talak. Satu di dunia ngadu ke pengadilan. Buktikan data fakta pasti jatuh talak di pengadilan. Lain di sana tidak salah mantu lain. Asal bukti ayah sakti begitu pengadilan yang menjatuhkan talak. Ya, walaupun si salah kita menjatuhkan talak. Lamun itu wae karena memang berbenturan jeung hukum di urang misalkan itu wae. Kapaksa we tah urang teh. Seperti tadi, urang nu kuli, urang nu usaha, ngeunah we laki mamoyan. Ya. Hiji lamun si salaki aya kahadean, lamun dek wiridan, dek salat, dek zakat, dek puasa, dek segala macam ganjaranna eueuh didikeun ka pamajikan. Mun si pamajikan tu dosana sagede apa? Misalkan gara-gara kuli loba heureuy jeung laki, gara-gara kieu banyak macam-macam kasus ditanggung ku salaki dosana kabeh. Nah, itu pengadilan. Tapi kembali awas, ieu teh memang keadaan seperti itu atau urang nu jadi awe sabaraha salaki teh bageun urang teh hayang leuwih deur kuring sorangan beda deui. Beda deui da bawana hayang leuwih deur nol sorangan. Jadi sabenerna mah keur awe tidak boleh nayangannya sapanya salaki sanggup temenan berusaha neneangan sabenerna mah. Itu aslina agama. Ayeuna tinggal insya zaman ayeuna loba anu beralasan Siti Khadijah teu usaha. Betul. Tapi teu sadar sameme jadina. Ya, Siti Khadijah pengusaha sukses benar sebelum Nabi diangkat Rasul. Ketika Siti Khadijah Nabi diangkat turun wahyu total berhenti, bahkan sampai hartana habis beak dipakai Nabi, dipakai bantuan. Siti Khadijah maut dalam keadaan kondisi Nabi keur sangsara. Jadi perlu disebutkan sebelum hijrah beak harta lantaran Siti Khadijah teh berhenti usaha. Nabi sibuk tugas sebagai Rasul, sebagai Nabi turun usaha. Jadi usaha Siti Khadijah sebelum Nabi diangkat jadi Rasul. Teu bisa jadi dalil majakeun awe meunang usaha teu bisa.
Nah, kenyataan setelah Nabi Rasul nikah deui, jika istri Nabi anu Musa. Ya. Jadi kembali bertanya, saha ieu teh hayang usaha teh memang tidak usaha atau memang hayang leuwih. Coba dibanding. Sok naon ya atulah pertanyaan sok naon teh tempat dia hari ieu. Tapi misalnya dirangkum muraqabah kan mah dia kalau kemarinnya alat deteksi kebaikan keburukan makhluk. Jadi kan setiap orang aktivitas pasti dipantau. Jadi dia teh kajaritakeun Allah. Dia teh bab muraqabah sebagian dari sebut Allah itu punya program kerjanya. Ya, program kerja di antarana naon wae Allah tadi sebutkan ayat-ayatnya, bahkan kemahabesaran Allah dina segi ningali, dina segi teknologi dan cara segala macam saya. Maksudna muraqabah tersebut kalau Allah itu begitu, kira-kira urang harus bagaimana? Lamun Allah diceritakan Allah teh begini, Allah teh begini, Allah teh begini. Nu disebut muraqabah berarti saya harus bagaimana di hadapan Allah. Itu poin nama. Jadi ngerti? Ya muraqabah. Saat ini goreng ada pasti punya ide menghadapi suami yang begini, saya harus bagaimana? Jelas? Nah, urang boga tataka seperti ini, berarti saya harus bagaimana? Urang boga bapak, boga betoha seperti ika, berarti urang harus bagaimana? Bersikap dan bertindak. Tak eta teh disebut muraqabah. Jadi khusus untuk pribadi masing-masing. Iya, tergantung sejauh mana kedisiplinan ilmunya. Tapi kan ini harus diberes sebagian daripada. Allah tuh sangat memperhatikan yang pertama tadi. Wa taqallubuka hina taqum alladzi yaraka hina taqum. Allah tersebut sangat memperhatikan ketika maneh mulai berdiri rek salat. Kerituna bolak-balik aktivitas ruku sujud segala macam sampai sujud ku Allah diperhatikan. Lamun Allah sangat memperhatikan berarti orang harus bagaimana ketika salat. Itu maksudnya muraqabah. Ya, maka walaupun orang contoh seperti ini, dapat pasti ngalaman. Ketika kurang keulangan ayah guru diharap dia harus. Nah, ketika orang menghadap ke bupati, ke presiden, ada di hadapan orang, kira-kira orang harus bagaimana? Disebut muraqabah. Bisa tidak paham? Nah, maka Syekh Anas bin Malik banyak perkara di zamani akbar atau awal ke zaman kurimah eta teh sangat besar. Tapi mungkin di zaman hareuk mah dianggap kecil. Ya. Maksudnya ke zaman kurimah eta perkara teu bisa dianggap sepele. Lamun Al-Qur'an wala taqul anna dzalika halimun, ulah sok berkata bila halim ulah. Bisa jadi bahwa tidak boleh covid, bisa jadi di hadapan Allah itu gede. Urusan contohnya mengkulit jaya. Kan tadi sebutkan secara individu tergantung sejauh mana keimanan orang. Orang nyoba pengalaman. Orang pasti bisa. Pasti ibu-ibu betul pengalaman. Ketika orang digawe di seseorang, orang nyahudungan. Si kamu siapa dia sama-sama dulu, macam-macam bro. Tahu.
si eta mah kerbela sakieu da pananaon kan beda. Nah, itu maksudna muraqabah teh maka lamun dicontohkeun kana salat. Contohnya sok aya nu salat nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil ya. Dina ayat alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Di satu napas. Arti. Nah, cara macana teh bahasa kudu nama alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tapi orang bismillahirrahmanirrahim. Kan orang tersadar dianggap benar, dianggap. Lamun orang tahu mah ada Allah. Seperti orang ayah guru kena nulis dia benar ayah guru tak disebut ilmu. Orang dianggap sepele kan. Jadi tergantung setinggi apa tingkat ilmunya, setinggi itu ancaman segi muraqabahna gitu lah. Namun dina jawab gorengna, jeung dina jaya halusna bakal lebih istimewa. Bisa teh? Ya. Jadi muraqabah teh kurang lebih namun diterjemahkeun mah sangat teliti. Teliti, apik. Sangat teliti, sangat apik. Namun sebabnya merasa saya dikontrol. Ya, disebut nanti muraqabah. Dimanapun saya aya jeung urang nyaho kamari, nyaho ilmu jelasnya. Urang boga nyaho ilmu. Ieu we contohna. Nu tadi kan diomongkeun dek tiruan, dek obatan, dek tiruan. Pasti Allah nomor kesekian. Itulah prinsipnya. Ya. Dan kamari yang dikatakan tentang sidik. Kan masalahnya. Urang teh diajar tentang berbuat sesuatu. Ieu naon lah. Rek nyieun bolu, rek nyieun kue, rek segala macam, rek jualun, rek dahareun kan dalam hal ieu mah jualun. Ya. Jualun. Atawa lamun kulit urang nyieun bangunan, atawa nyieun naon we eta ka bengkel segala macam urang nyaho ilmuna kan. Nyaho kan ilmuna. Yang paling baik dilaksanakan dengan jujur. Bisa teh? Teorina, migawe dia harus begini, ayat teorina berarti kurang dipraktekkan. Nah, disebut jujur. Sidik sesuai pengetahuan dipraktekkan sabenerna disebut sidik. Eta. Jelema teh moal pernah hayang berbuat sidik lantaran merasa tidak ada kontrol. Jelas teh. Namun dirina merasa ada kontrol, ada Allah, kakara timbul sidik. Jelema bisa dibohongan, tapi Allah maha. Nah, itu maksudnya muraqabah. Jadi kesimpulan jujurna jelema teh sadar dirina dikontrol ku Allah. Moal aya istilah bohong. Maka lamun jelema boga ilmu sekian tapi dipake teu jujur berarti jelema teh teu yakin, teu percaya mun ayana Allah. Teu yakin, teu percaya mun aya roh jeung ati. Moal mungkin kan jelema nu yakin moal mungkin berbuat. Orang boleh dibohongi tapi Allah. Tak itu maksudnya muraqabah. Jadi fokus. Maka disebut ya lamu kha'inata a'yun. Giler panona orang berkhianat Allah tahu. Jelema mah dibobodo bae lan teu nyahoan kieukeun Allah mah urang teh berkhianat Allah tahu. Berarti kira paham. Jelasnya? Jadi orang istilah baiklah ternyamun Allah mah paham dia. Ya, jadi bakal membaca diri orang pasti bisa ngajawab. Pasti. Ketika orang berbuat jujur sampai di sana letak keimanan Anda. Lah ulah nyebutkeun Allah Maha Uninya, Allah Maha Uninya. Kan itu ngomong dialah Allah bijaksana. Itu kan KBOG
tapi hanya omong bohong. Sebab terbukti dengan aktivitas di praktek. Jadi kebahannya, jadi muraqabah tersebut arti nama mengingat Allah yang seperti diceritakan di sini disebut muraqabah. Jadi sangat teliti namun orang yang berbuat sesuatu teh ada apa mau ingat mau bisa dibohongi kita sebetulnya karakter muraqabah kan kafe aja terus terangnya kafe besok baca sendirilah orang sok jual beli jasa dengan orang lain orang sok jual beli jasa naon we kadang bayar harganya mau ya jelas kan kafe kira-kira ada mana berarti jelasnya sampai di sana. Lamun sadar mah disitulah Anda sebagai pembohong, sebagai penipu, bukan sebagai mungkin. Lamun iman mah pasti Allah mau mendengar berarti iman. Tapi jelema bae teu nyamuan berarti tidak iman. Bisa nggak jawab apa itu? Pasti jawab, pasti sadar. Dalam segala aktivitas, ulang dibatur bae lah kalau masih nggak nyamuan berarti tidak iman. Tapi ngomong cuma bisa baik pemajikan dibohongi, tapi kan Allah mau ingat berarti iman. Nah, jadi muraqabah sangat teliti, ya, dalam segala aktivitas jalankan meyakini adanya Allah, kehadiran Allah itu diyakini ada. Wujud, benar? Ya, disebut muraqabah. Jadi bisa kepaham dari sahabatnya. Urat pasok. Laisa bi ani ahli kitab wala bi amali bi anikum. Ulah Allah itu bisa digambarkan sesuai jeung angan-angan ulah. Ya, awas ya. Jeung maneh ulah make ukuran angan-angan ahli kitab. Itu angan-angan. Laisa bi alikum wa bi amali ahli kitab. Ahli kitab sebutnya Kristen. Sebutnya Kristen. Kristen berangan-angan kita mah masuk surga. Kenapa? Dosanya sudah ditebus ku tak eta teh angan-angan. Terus kurangnya berangan-angan dah ada Allah Maha Murah. Kamu baca mana atuh dah Allah Maha Murah. Jadi tidak semurah itu Allah itu Maha Murah. Murahnya jelas diterangkan sifat Allah itu adil. Ya? Orang adil atau sifat adil tidak mungkin memutuskan suatu perkara kecuali ada alasan. Adil. Jadi, mual mungkin memutuskan di perkara kecuali ada alasan atau argumen. Jadi Allah mual mungkin ujung-ujung ngahampura orang mual. Pasti Allah harus ada alasan. Kenapa? Status hukum itu berlaku. Ketika simpul dihampura, tentu saja protes. Pemajikan mungkin protes, anak mungkin protes, tetangga mungkin protes. Kenapa? Banyak orang bisa kata gitu. Mungkin Allah bakal menjawab, kan harus ada alasan. Kenapa saya dihampura? Bisa buka paham? Tak muraqabah itu urang bakal baik, bakal dihisab, bakal ditanya. Urang berharap Allah ngahampura. Kira-kira Allah ngahampura alasannya apa? Jadi kira-kira mun Allah ngahampura urang alasannya apa? Ya, salah saya ini anu berkaitan dengan bab tadi. Ya.
lamun na Quran wa aqimi sholat kudu ngadekeun salat toropayi nahar ujung malam, ujung siang atau mendekati malam, berarti kesimpulan sampai ya. Disebutkan innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Jadi sabenerna semua kebaikan teh bisa menghapus kejelekan, itu gampang. Semua kebaikan teh bakal bisa menghapus kejelekan. Jelas. Berarti salah sahiji urang teh goreng. Urang goreng. Aya teu kahadean supaya Allah bisa ngapus urang. Maka Allah nyontokeun salat teh kebaikan yang bisa menghapus jelema tara salat, da saya ge iman. Apa alasan Allah rek ngampuran? Gitu kan ya? Lamun sebut jelema lah ada Allah kieu kan sok ada disebut nate amani atau tamani berangan-angan. Mata ieu hampuran. Jelema anu tara salat sukses teu bisa urang berangan-angan. Mudah-mudahan di hampura sebenarnya tidak bisa, harus ada bukti untuk orang tersebut berhak dihampura. Tak kembali ka diri urang lamun berhadapan jeung papada manusia. Jadi kan? Ya. Ya bener. Saur ahli tafsir, lamun disebutkeun salat bisa menghapus kagorengan. Sedangkan lamun kagorengan urang ka Allah, dek tara salat ge Allah berkuasa ngahampura. Lamun kagorengan urang ka Allah, sebut tara salat lantaran aya dalilna. Ya. Innallaha layak biru ayu sota bihi sa'iat. Pokoknya mah Allah mual ngahampura jalma muslim wayak biru maduna dari salian ke muslim dihampura walaupun terasa ya kan gitu. Tapi lamun ka jelema kagorenganana dah jelas mun urang aya kagorengan ka jelema si jelema moal mungkin ngahampura ka urang. Sabab jelema teh harus ada alasan. Contohnya sih moal mungkin ngahampura pemajikan jelas. Tapi lamun pemajikan ada kebaikan harus ayeuna kan timbul dengan sendirinya. Gitu. Timbul dengan sendirinya. Oh, ayeuna mah jadi alus jadi leuh. Otomatis dihampura walaupun teu ngomong tapi hati menerima sok mangarasakeun beban masing-masing. Ya, berarti harus ada alasan. Tak, mun buke, ya, mun buke urang bakal balik. Urang kan sok ngomong, kudu nama urang main-main bae ngomong hampura kasaraya bisi ayat. Mungkin ulah dibuatkan bisi, mungkin ayat kesalahan. Sadar kesadar, lain geus bae. Geus bae kakara anakna atau pemajikan atau bapak hampuranya pun anak hampuranya salah diabe salah. Dan can buku urang rek bae dipamentakeun hampura kasih sok kali itu. Jarang jelema anu geus menjelang deukeut ingat aya si anu pamentakeun hampurannya urang can sabat pamit jalan. Jadi kudu urang main baik tahu. Sedangkan baik wa isu. Sebab itu ngahapus kasalahan teh ulah ngadaguan lebaran. Nah, tadi disebutkan. Jadi muraqabah teh sangat hati-hati, sangat teliti, sangat
menunjukkan tentang ayatna Allah jeung ayatna poe akhirat. Atas itu ini kelihatannya. Ya, jadi muraqabah mah susah sesimpul kematan yang akan ngelantar individu pribadi sana. Kumaha carana yang sampai muraqabah? Saya lamun dihartian muraqabah mendekati. Mendekati. Tidak bisa. Tapi mendekati hati atau tulang apa yang Allah perintahkan. Seperti umpamanya sodako. Ulang dek sodako. Sodako kan artinya sidik benar. Yang pertama kan masih kayu. Ada kan bertanya kamar itu. Berupa saha jujur. Berupa saha benar. Itu belum ada jawaban secara pribadi. Itu jujur dalam artian harus jujur pada diri sendiri apa yang Allah perintahkan. Kalau dulu mau mana sholat, laksanakan sholat karena anu disebutkan sholat atau ekti bilangnya siga sholat, tapi itu benar-benar apa yang perintahkan Allah perintahkan. Namun muraqabah disebut mendekati bukan. Lantaran mendekati mah aya bahasa lain taqarrub. Ya, lain. Aya muraqabah, aya taqarrub. Jadi zaman sementara orang moal bisa mendekati Allah, moal bisa taqarrub sebelum muraqabah. Gitu ya. Jadi lamun orang nyopot bab pertama ya. Lamun contoh tadi sebelum salat kudu kumaha? Susuci kan? Nah, susuci tersebut ada susunan tata cara. Moal mungkin bisa salat sabanyak tani siji. Berarti harus ini dulu, kakara bisa salat. Moal mungkin bisa dekat ke Allah kecuali harus muraqabah. Muraqabah tersebut apa yang menghalangi dari bulan? Nah, sangat teliti. Dibaca diri Allah teh begini. Tahu rek nunyuku teh dunia teh rek kajerohat teh rek rahasia bahkan giliran panang usia. Oh berarti saya harus bersih kontrol diri saya. Allah itu begini, berarti saya harus begini. Itu muraqabah, bukan taqarrub. Taqarrub ketika kita berjalan mendekati. Setelah muraqabah baru taqarrub. Itu. Namun kuring tentang cerita tentang sidik, memang tidak ada poin karena Kristus menyebutkan tentang Allah. Tapi baca diri sendiri, apakah kita memiliki sidik? Sebab sidik itu di kafir pun bisa. Jelas? Tahu sidik? Sidik itu disiplin ilmu. Orang tahu ini kerjakan seperti ilmu pengetahuan saja, bukan dimanipulasi. Itu sidik. Kafir itu sidik. Itu masih sidik. Tapi ketika orang tersebut muslim, maka subjeknya jadi Allah. Ya kan? Banyak orang sidik keluar, maka keluar pahlawan kafir. Coba benar jujur mau banyak. Contoh lagi ya. Salah saya kulit kemarin yang dikatakan tentang Abu Sufyan. Abu Sufyan kafir, musyrik Quraisy, mitokan Nabi. Ketika ditanya ke Hercules, siapa Nabi? Jujur dia ngomong, lain muslim. Sidik jujur diceritakan siapa? Kadang-kadang kuring eleh, kadang-kadang kuring menang perang jeung Nabi. Jeung Hercules betul. Kumaha wae kieu-kieu Hercules betul urang. Maka percaya sidik lain Islam. Tapi mungkin beda anak Islam mungkin ketika berbuat sidik karena adanya Allah. Jadi karena Allah sidik nanti bukan karena ini naik derajat, hayang ranking, hayang dipercaya, hayang menang budak, kan lain-lain. Biasanya orang boleh sidik kecil.
bahkan lamun kuring keur nyebutkeun takwa pun bisa jadi secara umat lain di zaman Islam itu. Sabab takwa teh hartina wikoya, menjaga diri jangan sampai celaka. Secara umum itu menjaga diri, mengendalikan diri jangan sampai jatuh celaka, disebut takwa. Kan banyak loba jelema jadi mulai hidup ke bulan sunama tingong kuat nabi kangungkul tidak pernah terlibat kasus, selamat mulus jadi idola, tidak ada kejelekan, takwa lah, tapi tidak untuk berlaku ke akhirat, berlaku kan menjaga diri dengan bersadunya kalau bapak loba dikurangi bisa disebut takwa sok tinggal itu, betul kan? Menjaga diri, urus diri, termasuk ulang rek pantang anu ngarak ulang penyakit betul, pantang anu ngarak darah kiri, itu takwa namanya. Secara umum kan, cerita ulang pantang, dahar diatur segala macam sieun, obesitas lah, gula lah segala macam, disiplin hidup lah, sehat harus mulus. Takwa ngaranna anu kitu ngan ditinggali tina segi mukmin takwa teh untuk akhirat jangan sampai masuk neraka itu jelas kan. Jadi loba teh sing kuring dalam takwa nganterin ke akhirat sama lain nah, itu maka di dia wattaqullaha wa kunu ma'as shodiqin sebenarnya. Mana yang perlu takwa ke Allah, tapi tidak cukup takwa. Berarti takwa tersebut tidak cukup. Tapi kudu berserta orang-orang yang sidik. Berarti takwa hanya bersifat individu untuk selamat dirinya. Tapi bisa mainnya sasaran adu, paduli datur. Takwa tapi lamun geus berjamaah dengan orang-orang sidik, berarti takwa itu sudah menyatu, berjamaah. Misalnya, nah, kenaon gunana ya ayuhan nas taqullah kamu takwa. Jadi takwa teh wikoya. Cara teori menyelamatkan diri tina bahaya tergantung hanya ona. Namun ilmu kedokteran pasti segala macam ancaman dihindari. Namun ilmu kimia beda ini. Tergantung ilmu itu. Ada. Ya beda. Ini kan lamun jelema iman mah meureunna yang diperhitungkan lain dunia unggul, tapi kumaha carana supaya selamat di akhirat. Terus jadi muraqabah teh bagian tina ihsannya. Kesimpulannya wa'bud rabbaka hadis ihsan apa? Wa'bud rabbaka ka anak katara payang takun tara apa kan? Ibadah ke Allah teh kudu seperti urang ningali Allah itu aya hareupeun. Mun urang teu bisa meyakini itu harus punya keyakinan dalam hati Allah nu ningali urang disebutna teh ihsan gitu teh. Tah ihsan teh lamun dina bentuk perilaku, bentuk aktivitas disebut muraqabah. Sifat seseorang anu ihsan teh nyaeta segala bentuk ibadah teh lantaran nyaeta tadi teh ibadah hanya ke Allah, ketika praktek teh anggap we bahwa Allah teh ningali urang. Nah, berarti ya Allah teh ningali urang
tak anu perlu dikaji ku urang teh apa saja yang ditinggali ku Allah disebut muraqabah, paham teh? Ya. Allah teh ningali urang maha uninga Allah teh maha ibatin segala macam teh kabubuk leuwih oge abad diri urang moal aya sanajan urang berkhianat nyebutkeun Allah uninga. Gitu kan? Ya. Gitu kan? Urang bertanya, naon? Berarti kan Allah teh aya anu Allah ningali jelas. Ketika Allah ningali urang, berarti Allah teh bakal apaleun nu dipika izin ku ajeuna, nu dipika resep ku ajeuna. Tah urang teh kudu kapanggih na diri urang teh naon anu dipika izin ku Allah, naon anu dipika resep ku Allah. Diteliti, dibaca, disebut muraqabah. Bisa teh beureum. Itulah makna. Ya, tak gitulah. Kan contohnya kieu lah, artinya. Lan contoh simpel sok ngajari takdir kan hampurannya. Bismillah. Ari ngomong masak jang salaki, tapi nu dipasang lain nu dipikasep ku salaki. Tah, lamun muraqabah mah masak jang salaki nu diperhitungkeun teh naon anu dipikasep ku salaki disebut muraqabah. Bisa? Tah itu maksudna teh lamun urang rek yang harus ka Allah salat berarti salat nu kumaha nu dipikasep ku Allah jeung salat nu kumaha nu teu dipikasep ku Allah. Disebut muraqabah. Ya, namun dia mah khusus salat berarti baru harus dipelajari salat teh. Kumaha ya salat? Nah, mudah-mudahan Allah masih ada hidayah kepada orang. Simpul nggak saya makan bantuan mikir. Mudah-mudahan ngaji urang teh lain angan-angan urang, tapi mudah-mudahan di ACC ku Allah yen urang teh ngalaksanakeun dina sabagian kawajibanana. Selanjutnya diberi wilayah taufik Allah, berhak urang narima ridho sareng maghfirah.